atuh aya nu milarian nyandak pulpen deui. Saha nya, Neng? Duh, ka fans meureun. Aduh, kapan acan jadi artis pun aku geus aya fans atuh. Assalamualaikum. Salam, teh heula. Aduh, mengganggu pisan. Kumaha, Mang? Tanda tangan, tadi kencing. Eh, sanes. Sanes, Ang, paket. Paket naon? Atas nami Ibu Nopi. Oh, terus dia. Heeh, ieu mah aja kamera. Sabarahaan bareng ieu? Eta teh 200 ribuan sadayana teh. Oh, seberapa, Mang? 200. Nuhun, 200. Iya. Pak. Tah, sayang. Ah, bagus kasalaki teh ngomong cenah aya fans aing mani geus ti bunga-bunga. Aing ku aing disampeurkeun ke tukang nukar itu tah, tukang paket. Tah pesanan anjeun. Aing dagang sapoe oge dagang ladang cilok kabeh ludes ayeuna mah pake.